Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu acan kompa harudang aja tarunduh daun awi daun gedang halana dipartikan manawi ker harudang cobi ngajawab salam sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malikarma di kardusan daun salam jeung opak ieu jalma loba pisan hanjaka nu ngajawab salam kurang kompa. Melak jati sisi leuweung diceboran make cai bisi tadi keur malaweung ajaran sakali deui. Siap araya nu nyahunyar aya nu sila nu embok nu teu gaduh artos nu carogena teu usaha aya nu gaduh hutang aya. Allah Akbar mun ditarik nyebucur mudah-mudahan nu gaduh hutang sing lunas. Lupang tarikna amin eta teh nu gede tanaganya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu abdi tilu kali ngawaler salam. Ibu ngawaler ge sami tilu kali. Ieu ngawalerna ikhlas teu? Rido. Teu kapaksa. Tilu kali abdi macakeun salam hampura ka bapak-bapak. Duka teuing cepil abdi nu teu ngadangu. Ngan urang samikeun we jeung dadanguan eceuk. Nu maca salam abdi tilu kali nu ngajawab salam ibu-ibu, bapak-bapak, ayah ngan anu ka kuping ku abdi sora nu ngawaler, nu tarik teh ibu. Kadangu ku eceuk sora si itu henteu. Ku aceh ketingali bapak-bapak ayah ku abdi kata wis kita tadi bapak-bapak di ditu mani seueur calik di leuhureun kursi. Nah ku naon geuning ketika abdi macakeun salam hanya ibu-ibu anu tarik macakeun salam na awewe abdi nu macana eceuk nu ngajawabna luar. Bu, bu, ningali si bapak ma abdi maca salam teh kalakieu. Kalang marolongo, diganggu marolongo. Ngan abdi make tamu anyarekan ka bapak ku aja seulan ka akang. Abdi husnudon, abdi saya sanji dina mana abdi. Sekalipun bapak teu kadangu ayeuna maca salam, ngawaler salam ku abdi, yakin dalam hati bapak semua menjawab saya. Mohon bu, tong sok awon sangki pasti pasti bapak-bapak teh ngawaler karena bacaan saya. Bu, ibu, abdi ngamaklum, abdi ngamakum di mana-mana. Yakin semarak suasana kusorak lain kusorak lalaki tapi kusorak awe. Bahkan ayeuna anu angkat karena pangawasan oge seseureuna. Nugarana yang di pengajian nu teu daek cicing nu riweuh ku pakaian nu sok manyun lamun salaki teu boga duit ajengan runtang rumah tangga na kagoda ku bahkan nu sok nganyuk tara bebeja ka salaki ge budak ceurik oge di aisna sok ku alhamdulillah.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Muhtar wa ala alihi wa ashabihil akhyar. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dhakarallaha katsira. Wa qala aydan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al ayya sadaqallahu al adhim wallahu a'lam bi muradih. Wa qala nabiy sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Al hadis sanaqallahul adim wa sanaq rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil amin. Amma ba'du, lahir nabi nusajati ngajadi sajarah anu abadi, diperingati ku kadang wargi ku jalmi-jalmi nu hadir dina ieu wengi. Bina dina ati abdi sabab ia nu jalmi katawis nu hadirna leuwih ti hiji. Bela anda ceuk ningalkeun di bumi sinetron Ikatan Cinta di RCTI. Tujuan anu utami maksad bade milari pangarti ngabandunga ceramah ti hiji istri. Mugi-mugi sadaya jalmi nu hadir dina ieu wengi, kaum buruh pegawe negeri pamget sinarang istri, para ulama sareng para kiai, oge pamuda jeung pamudi, tekalangkung aki-aki jeung nini-nini sing payus mungguh Gusti ngalangkungan ieu peringatan Maulid Nabi. Di dunia urang jadi jalmi anu sajati, mugi-mugi di akhirat jaradi ahli sawargi. Amin. Ya Rabbal Amin. Di payudan abdi aya larutan penyegar cek kaki tiga sareng cai aqua. Nung haja dikonsumsi ku panitia bahkan bisa yogi ganti anggalna. Teu aya kabingah dina mana sadaya panitia kulantaran ieu sagala rupi nu dipasikeun ka abdi. Iwati nawiskeun aranjeunna mahabbah ka Kanjeng Nabina. Dugikeun ka dina wengi ayeuna sami-sami urang sadaya pada ngahadiran kana peringatan lahir Nabi anu mulia. Di hadiran ku rupa-rupa jalma nu beda-beda kabisa jeung kaboga nu jumlahna ieu jalma leuwih ti dua. Di antawis nu hadirna ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah, para ulama, tokoh masyarakat terkemuka, rakyat, aparat desa. Di sumpingan ku jajaka jeung wanoja, di euyeuban ku duda jeung randa. Teu aya kajaba urang rek ngabdikeun diri ka Gusti Allah Ta'ala ku jalan ibadah nu samampuhna. Muga-muga harapan dina mana urang sadaya ngalangkungan ieu peringatan lahir Nabi nu mulia nu dipolaku panitia ti anggalna. Sing payus mungguh Allah Ta'ala, di dunia urang jaradi jalma anu bagja tur tarakua. Muga-muga di akhirat sadaya nu hadir dina ieu tempat nu caralik di bawah tenda sing dikempelkeun ku Allah dilebetkeun ka surga. Buktosnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapulawargina ka para sahabatna tabi'in tabi'atna dugi ka urang sadaya nu jadi umatna. Wabil khusus nu diutamikeun kanggo para ulama nu janten pewaris para anbiya nu jadi merkuri dunia nu sok nyangan ka urang sadaya ku elmuna. Tos saya para nabi aya pewarisna nyaeta para ulama. Duakeun ku sadayana muga-muga para ulama nu aya di ciroyong ku Allah sing diparanjangkeun yuswana. Ibu lamun ngaduakeun ajengan sing khusus ngaminanana, geuning eta nu di tengah aya nu teu amin, aya masalah naon jeung ajengan eceuk jiga nu keuheul ka ajengan. Duakeun eceuk da keun lamun di ciroyong lamun tos teu aya para ulama, keung lamun diceroyong kos teu aya para ajengan, keung lamun
lamun diceroyongkos teu aya para guru anu ngadidik kana agama ka urang sadaya. Makanya abdi harapan nyuhunkeun ka Gusti, ya Allah, panjangkeun ya yuswa para ulama. Panjangkeun yuswa para kiai. Panjangkeun yuswa guru urang sadayana. Daripada abdi mah eceuk kudu maot ajengan ti payun mending RT nu ti heula. Ayo Pak RT. Ah, cenah ku haji mah mending ngajumukeun maot ka RT. Nodipi hormat, mau kemana Rena? Kunjung atuh Rena mau jajan mah. Nodipi hormat kersanya pengatur waktu, penertib wanci anu musim kuring, sangat dibanggakan. Da ieu mik sanajan abdi tepikeun ka subuh aya di lokasi, lamun ieu mik teu dipasihkeun ku MC, yakin abdi moal ngalakon tepikeun ka subuh naik kana panggung. MC berjasa eceuk ieu mik dibikeun urut MC tepikeun ka kieu hanot geuning ceuk. Hatur nuhun ka Kang MC. Nu dipihormat kasepuhan sesepuh masjid naon ieu teh Ibu? Mukminun. Anu ketemu melotot biasa we. Kirang tamu ieu teh Ibu cepil abdi teh sareng soca abdi jeputan ieu panitia ditinggal yang teh kirang beras duka tunduh duka emang panyawat abdi kirang istirahat ieu teh da duka kumaha asa rumuk teh tinggal ieu teh ieu ningali si bapa ge ogoh geus kolot jiga pamuda. Tapi asana iya panitia damang soca abdi hayo ngarumah dari biasa nate damang nate kuluat wai kopi biasa nama apun ten panitia sana senyumkan iya mah ngawartosan pupuh lemur pakayu masyarakat tilu kawit pahanatna aparat anu paling deket jeng masyarakat aparat anu paling deket jeng rahaya bapak RT bapak RW masuk rancang dek daik nyontohan gawe. Terutama Bapak Kepala Desa Ciroyom, tilu kali panginten abdi tepang sareng tersana Bapak Haji Sulaiman. Dipayu nuju di Bu Haji acara teras nuju di desa ayeuna katilu kalina di dieu. Alhamdulillah katawis Bapak Kepala Desa masih seger, semangat, sehat. Doakeun mudah-mudahan paku selalu semangat untuk mengayomi masyarakat urang Ciroyom. Sing panjang yuswana paku berkah yuswana amin ya robbal alamin. Ia desa sing langkung majeng ia lemur sing langkung berkah amin ya robbal alamin. Nuku abdi sangat dihormati ibu bapak jamaah sadayana wabil khusus panitia penyelenggara ia acara peringatan maulid nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke insyaallah dina ieu wengi aya bintang tamu yang kita nanti-nantikan. Ngotos teu asing deui di dunia perinternetan. Eceu lamun muka dina HP sok aya dina jero HP karena kitab Al-Googli. Di dinya lamun eceu ngetik Google judulan cepiah. Pasti akan muncul siapa yang muncul adalah Ustadz Al-YouTube. Di dinya teh bakal aya. Jadi orang tidak sekedar tahu namanya Hungkul Cepiah. Insya Allah in pertengahan abdi masihan tausiah ka ibu Cepiah bade dipanggil ku abdi. Mudah-mudahan Cepiahna teu kabur. Ibu terang ke Cepiah teu? Terang
di mana ibu perkenalan sama Cepia? YouTube. Oh, berarti ya teh ahli Facebook ya unggul itu. Ibu-ibu ya teh jamaah grup al YouTube unggul. Jeng grup WhatsApp ya unggul. Kenalan ibu aya nama zaman canggih. Ibu terang Cepia tina HP tina YouTube. Insya Allah sekarang Cepia sudah ada di lokasi. Nanti sebentar lagi Cepia akan tampil. Allah mensalim mensalim mubarik. Amin. Tapi khusus Bu Haji anu parantos nelpon ke abdi ngangkir dina acara peringatan ieu pangaosan judulna Maulid Nabi. Bu. Ibu kadieu dipaksa ku panitia henteu. Kompak ibu kadieu aya nu maksa henteu. Aya nu muruhan henteu. Ku RT eceuk kadieu diburuhan. Di ongkosan. Di bahanan. Di pasihan makanan. Atos. Beuning cai cing wae lain geura arui. Nabodak geus arui kita tadi ge eceuk. Nyanak naon eta nyanak Gusti meni gaya sololo Allah Muhammad balikna meunang berokat hanjak kalkuning sakutik meunang didahat ustad. Subhanallah, tanpa ada paksaan ibu tanpa dipaksa kunaon ibu jeung bapak kadieu. Satu, ibu kadieu adalah pengorbanan yang sangat luar biasa, adalah pengorbanan bangsa lahiriah. Naon semua maksa kompet maksa laras ibu kadieu maksakeun sok lecet lamun lecet teu maksakeun mah antara yang tidak antara iya dan tidak berangkat kana pangajian pikiran eceuk bingung tadi rek kadieu namening kana pangajian teu kana pangajian meureun moal pangih jeung Cepia ari kana pangajian si Elsa tinggalun. Ayo nate seru-seru nate cok. Alhamdulillah abdi mages eureun ningali sinetron eta teh. Pusing atuh geus bungah kamari mah si Elsa geus asup ka penjara. Deureun teh ayeuna aya teror ka si Mama Rosa. Ngirim aturan. Allah ngasalim ngasalim kemari. Ostios mari ngabe beca. Ya tete enakan kuasi natuas. Nyang cele asa jadi tukang cukur. Memperingati Maulid Nabi Muhammad Saul. Tong sholat walaikum salam sesuai dengan tulisan Saul. Bersama Haji Aak Muhibah Nur SH SH-na seueur huis. Temana jadikan hikmah Maulid Nabi Muhammad Sau untuk meningkatkan semangat kepedulian kepada sesama di masa pandemi COVID-19. Aya keneh di dieu COVID? Hah? Aya? Oh, di abdi mah aya ceuk apa di? Mamudin kopi din. Eta eceuk budak diodah kamari lahirna teh keur masa pandemi dinaranan Udin kopi din. Dina aya eceuk ngaranna teh Kojak jaga jarak. Anu bungsu awewe ngaranna Yati Bansoswati. Oh, hatur nuhun. Subhanallah, terima kasih bager mereci kopi. Alhamdulillah, mudah-mudahan bager kasih hidup sini tampi iman Islamnya. Kelapolotot. Alhamdulillah, soca abdi sedikit hilang ngantuk karena sudah ada luak white kopi. Karena puntak iya panitia angin abdi tepurih. Kekiat ieu duka kumaha kita tadi tos 3 jam peuri hul anen biasana damakna teh ku teh pucuk ieu. Subhanallah.
tanggung jawab. Ia kopi bawa heula ka dokter sabab ia kopi panas. Tinggal gayung na wumpul.
usaha iman tak tong jadi pasia ecek menyebut muludan tong jadi pasia kapanitia pedah nyerat di dia maulid tong pasia ecek jeng tong nyarekan kasih ibu itu pedah si ibu itu nyebut maulud mana nularas ibu kurang tataan maulud adalah kata kiai sok diajarkan ka santri cek ilmu nahu cek ilmu sorok adalah segatna isi makul anu dilahirkan bu ibu kantos dilahirkan tina lahir saha ma cek kantos ngalahirkan ngalahirkan saha budak nyeri itu ngalahirkan bohong mohon yang nyeri borosot dari tengah hati lamun si ibu itu mah bener itu wanya ayah nyeri mas menang lima budak kecok maulud teh anu dilahirkan berarti oce iya acara ker memperingati orang yang telah dilahirkan siapa yang dilahirkan ingati eta seseorang nu dilahirkan dina bulan bulan mulud aya ge Rabiul cenah abdi mah teu yakin cenah bulan mulud sok bisi teu percaya urang kataan dina tareh Kangjeng Nabi Gusti urang kopat sadayana Kangjeng Nabi kesimpulan iraha Kangjeng Nabi dilahirkeun 12 matahalna Senin mah poekna Rabiul Awal mah bulana mun ibu bapak ditaros iraha Nabi dilahirkeun baheula cicing tong demo teu salah iraha Nabi dilahirkeun teh urang ciroyo mah di mana Mekah teh
di Arab Saudi palalinter, da urang dia masuk ngararaji ibu-ibu na rajin, tapi mata di ngaos di Banten. Ibu, Nabi Muhammad dilahirkeun di mana? Di Mekah. Ari Mekah teh di mana? Di Garut. Mekah teh di Arab Saudi. Ya Allah ya Rabbana, di mana-mana manusia alam dunia salam jagat raya. Jol bulan Rabiul Awal pasti sadayana memperingati lahirna junjungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasana aki-aki mun ka masjid make sarung, kana muludan mah eta si aki make kolor, make celana panjang anu badag ditalian ku tali rapia. Rek mana aki ek muludan. Si Nini lu biasana make sarung jeung samping, da kulantaran Nini jaman ayeuna mah Nini jaman now. Ini kana muludan teh teu make sarung jeung teu make samping. Ningali dina muludan aya hadroh jeung genring. Si Nini angkat ti imahna teu make samping, balita make calana leng. Kompak calana leng. Teu ingetkeun eta bitis si Nini geus jiga suling. Kita sambut kehadiran cepia salatullah salamullah sadayana ala toha rasulillah kompa kaluargeun sora-sorana salamullah ala yasin habibillah tarikan tawang salna bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujah